Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Al-ayah amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah pribados tiasa silaturahim sareng jamaah Persis Pangalengan rupina nembean ka dieu nya. Alhamdulillah, mudah-mudahan ieu janten wasilah kangge urang sadayana tiasa nyambung silaturahim lajeng oge kantenan panginten aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wa tuliman rahimakumullah. Insyaallah tema nu bade diangkat teh nyaeta kaitan sareng masalah perceraian. Emutan pribados kajian terkait sareng masalah pernikahan masih jarang dibahas dina pangaosan. Cobi sadindin kantos dibahas. Dapina rada langkinya. Padahal nu namina kasus-kasus rumah tangga ieu teh sanes tebih, ieu teh kaitan sareng kahirupan urang sadidinten. Resan pribados di KUA tos bade hampir 10 tahun. Sanes hiji dua menangani kasus pernikahan, tapi tos dugi karatusan. Dikawitan lewat Telegram, lewat WA, lewat Facebook, anu ka kantor kamari ge aya oge nu karorompok. Dan memang kasus-kasus pernikahan ini masing-masing unik. Kadang-kadang teu tiasa dijenalisir. Ya, kadang-kadang teu tiasa dijenalisir. Masing-masing kasus nanti unik. Lersan pribados S2 ge hukum keluarga, lajeng ayeuna nuju S3 penten nuju disertasi sami kaitan sareng masalah hukum keluarga. Makana ke bilih aya patarosan pendennya urang diskusi we langsung kaitan sareng masalah khususna masalah rumah tangga. Bilih engke ge aya patarosan masalah fikih mangga pendennya teu kedah engke khusus wae masalah rumah tangga teu kedah. Masalah fikih oge mangga bilih bari ditaruskeun. Pesan pribados ge di Sekretariat Dewan Hizbah sareng di Majelis Ifta bagian kangge milari patarosan. Bilih aya patarosan misalkan nu teu kawaler tah engke diwaler di Majelis Ifta. Waleranana engke ditulis, dicatat, dipedar dina majalah Risalah. Kesan di Risalah ge janten redaktur di majalah Risalah. Hadirin wa tuliman rahimakumullah, kaitan dengan masalah pernikahan. Ternyata pernikahan itu di Indonesia sekarang itu rata-rata hampir 2 juta sampai 2.400.000 per tahun. Sedangkan kasus perceraian itu mendekati angka 500.000. Artinya apa? Artinya dari 4 pernikahan maka ada 1 pernikahan itu berpotensi untuk terjadi keretakan rumah tangga di dalamnya, yaitu adanya perceraian. Fakta yang menarik, ternyata dari 500.000 tersebut 2/3-nya
atau 70% lebih itu adalah gugatan perceraian atau pihak perempuan yang mengajukan. Itu yang terdata di pengadilan agama, belum yang tidak terdaftar. Jadi Pak, emotan pribados kawit nate anu seueur ngajengkeun teh pamegetnya. Da biasana pameget anu nalak ternyata lepat ka seseueuranana istri dugi ka 2/3 tina 500.000. Berarti 2/3 mah hampir 350.000 nya. Makana bapak-bapak kedah bager ka ibu-ibu, bilih di kumaha Bu? Bilih digugat cerai. Ternyata ibu-ibu nu saeur. Dan kasus yang menarik itu lebih banyak terjadi di Jawa Barat dan Jawa Timur. Padahal Jawa Barat dan Jawa Timur itu notabene-nya adalah kualifikasi masyarakat yang keislamannya kental dibandingkan dengan daerah yang lain. Ini menjadi sebuah fenomena yang ironis. Ironis teh kieu, di satu sisi ieu teh masyarakat muslim yang kental keislamannya, tapi di sisi yang lain ternyata tingkat perceraiannya itu tinggi. Tah, tanda tanya besar sebetulnya gitu. Hadirin wa liman rahimakumullah. Nah, dari kasus-kasus yang ada, biasana nerangkeun keluarga sakinah mawadah warohmah teh nya. Tah painten berdasarkan dalilna sapertos kieu. Tah kedahna sapertos kieu. Tah pribados mah ayeuna sabalikna. Cing nu kumaha keluarga anu teu sakinah. Berdasarkan ayeuna data-data nu aya di pengadilan agama. Jantan berbasis faktual. Hartosna ieu teh cucuk-cucuk dina kahirupan. Anu sakedahna ku urang dihindar. Mangga engke kantun ngaca nya. Nah ayah teu di keluarga ibu-ibu atau napi di keluarga bapak-bapak nya. Ya, orang diterangkan hiji. Ternyata faktor yang paling banyak terjadi proses perceraian, sebabnya yang pertama adalah karena faktor ketidakharmonisan. Ini adalah faktor yang paling banyak. Bahkan mendekati angka 60-70%. Itu karena terjadi ketidakharmonisan. Seueur kategori-kategori kaitan sareng masalah ketidakharmonisan. Kahiji, misalkan salah satunya egois alias keras kepala, sanes hartosna dihehelem kaditu kadieu. Misalkan tangtos panginten dina dunia rumah tangga teu salamina aya dina sakinah mawadah. Da maksad sakinah mawadah warohmah teh sanes hartosna keluargana adem ayem sanes. Tangtos nu namina rumah tangga mah kumargi aya dua insan nu dihijikeun, benten karakter, benten tradisi, benten adat, benten pemikiran. Tangtos panginten pasti bakal aya wae masalah dina rumah tangga. Namun yang jadi persoalan adalah bagaimana masalah-masalah tersebut itu bisa diatasi
Yang kedua, jangan terjebak dengan persoalan yang sama 2 kali. Rata-rata orang nalika berumah tangga balik deui ka dinya deui, balik deui ka dinya deui. Leres teu, Bu? Leres teu? Nah, hajar rempe. Pak, leres teu? Contoh. Si bapak tos ngadamel kalepatan. Tos nyuhunkeun dihapunten. Ayeuna bagian si ibu anu lepat. Gitu. Si ibu teh ngabela diri. Bapak ge bareto. Gitu cenah kitu. Ya, gitu. Padahal itu sudah lama persoalan teh dikubur. Tapi terkadang persoalan rumah tangga teh balik deui. Padahal harus bisa diselesaikan. Dengan cara apa? Dengan cara komunikasi antara suami dan istri. Dengan komunikasi yang sejajar. Margi nu namina filosofi kaitan sareng masalah pernikahan dina bahasa Arab mah disebut nate ajawaz. Ari ajawaz teh hartosna pasangan. Ari pasangan mah sifatna teh partnership. Partnership teh kumaha Ustad? Partnership teh jadi urang teh kerjasama sifatna. Saling memfungsikan diri dengan tugasnya masing-masing sesuai dengan kewajiban dan hak suami dan istri di dalam Islam. Hadirin batul iman rahimakumullah. Banyak menemukan kasus. Misalkan kasus lain itu karena perbedaan prinsip hidup. Jadi nu ieu mah orientasi nate pisaleheun, ari nu ieu mah pisalaheun. Ari nu hiji mah kana kadahadean, ari nu hiji mah orientasi nate maksiat. Tangtos pasti bakal rame wae dina dunia kahirupan rumah tangga. Nah, margi tos benten orientasi makana sing asak-asak ngejo bisi tutung damakana. Khususna ka para pemuda sareng para pemudi nya milih calon teh kedah leres-leres. Tong ningali kasepna hungkul, tong ningali gelisna hungkul. Kedah betul-betul komprehensif, kedah betul-betul dipertimbangkan berbagai halna. Sanes ngan sekedar bogoh hungkul. Bogoh ge kedah rasional. Nya. Sadayana dipertimbangkan. Nuju beribadah di kajian di Lembang, aya patarosan, menarik patarosan. Aya pemuda. Saat bade tumaros, mangga. Saat pribados teh tos gaduh calon. Tapi pangangguran. Patarosanana ka pribados teh, sad upami anak kenging teu nikah. Kumaha walerana? Pak, kenging nikah teu, Pak? Sekali deui. Sad ana sudah punya calon. Masalahnya ana pengangguran. Pertanyaan, bolehkah saya menikah? Boleh tidak? Pak, kenging teu, Pak? Nah, surah seuri. Urang ka ibu-ibu tah. Bu, kenging teu? Kenging teu? Kumaha can sepakat ieu teh. Sekali deui. Kenging teu? Kenging teu? Kenging nya. Bu, ayeuna ibu gaduh wanoja.
Duh gelis bunga desa mawar bodasnya tos siap kangge nikah derweh bade aya nu ngalamar bager ngan pangangguran patarosan pribados bade ditampi moal Bu, pada ditampi moal. Moal. Nah, moal, Bu. Nya eta bogoh ge kudu rasional. Ya. Nah, ayeuna rumah tangga cukup ku cinta, cekap teu Bu? Cekap teu Bu ku cinta hungkul? Misalkeun si calona teh insyaallah cenah pribados mah unggal dinten tiap ugah bobo bade ngucapkeun I love you. Tuh nya moal warag. Ekonomi memang bukan segala-galanya. Tapi tanpa ekonomi tangtos pangintennya ieu ge hal anu memang penting dina nanjeurkeun keluarga. Margi salah satu kewajiban caroge teh nyaeta nganapkahan. Nya nganapkahan. Ieu mah sanes narosnya. Jang cente mantaskeun maneh heula we. Da eta mah sanes narosnya ai eta mah hanya sekedar retorika gitu. Jang manteskeun maneh heula. Lamun geus manteskeun maneh mah engke ge nya batu naiknya. Naon kesik sik turun. Oh kesik naik. Batu turun kesik naik. Nuturkeun engke ge gitu. Manteskeun heula. Hadirin wa tuliman rahimakumullah. Nah itu. Jadi faktor yang pertama adalah faktor ketidakharmonisan. Termasuk adalah ketika tidak adanya komunikasi yang jelek antara suami dan istri. Ini penting untuk dibangun. Sad kumaha abdi mah sibuk, sasibuk-sibuk nage harus ada waktu yang berkualitas. Bisa disiasati dengan mengadakan waktu yang berkualitas. Ieu mah balik ka imah gitunya. Lain ngobrol, lain nyapa keluarga, ngadon naon ieu teh? Nyoo? Nyoo HP. Nyoo HP. Dugi ka masing-masing nyaro HP. Hampir tidak ada komunikasi di dalam keluarga. Dan harus dipahami pola komunikasi antawis istri sareng pameget benten. Kebutuhan komunikasi perempuan itu 20 sampai 30 ribu kata per hari. Makana upami aya ibu-ibu atanapi istri cerewet eta teh wajar. Kenapa? Karena kebutuhan komunikasinya 20.000 sampai 30.000. Ini yang harus dipahami oleh bapak-bapak. Makanya kemampuan yang harus dikembangkan oleh bapak-bapak adalah kemampuan mendengarkan. Nah, awalnya si ibu ngecebrek wae. Bu, upami pamegat mah kebutuhan komunikasinya hanya 5 sampai 10 ribu. Sangat sedikit. Makanya lamun ayeuna ibu-ibu nga-WA ngaburudul
diwalar ku caroge teh muhun, mangga, siap. Nah, simple we. Kadang ibu-ibu teh ngagarenyemnya panjang-panjang ngaWA cenah walaranana muhun. Itu karena memang harus dipahami. Ibu-ibu juga harus memahami. Seperti itulah pola komunikasi laki-laki. Makanya dina ngobrol pun irit pamegat mah to the point. Upami ibu-ibu mah biasana panjang. Upami bapak-bapak misalkan uih di damel gitunya. Aya cucunguk wae di dapur dicarioskeun. Cik bapak-bapak teh nanya nu kitu wae di omongkeun. Kan seperti itu. Tapi kalau masing-masing memahami, tentu saja ini akan terjadi mutual understanding. Dan mutual understanding inilah yang nantinya itu akan menjadi solusinya. Minimal persoalan komunikasi dalam keluarga itu dapat diatasi. Hadirin wa tuliman rahimakumullah, nu kadua, faktor yang banyak itu adalah faktor ekonomi. Faktor ekonomi. Faktor ekonomi ini banyak jenisnya. Yang pertama, faktornya itu yang pasti itu banyak adalah karena tidak dinafkahi oleh suami. Ditikah tapi teu dinafkahan. Bentuk nu kadua dinafkahan. Ya. Tapi tidak menutupi kebutuhan dasar. Yang ketiga, ketidaktransparan dalam masalah ekonomi. Contoh, Pak, beas tos CF ya, menganing panjang keneh karek tanggal 15. Eueuh cenah. Isukna bapak-bapak teu puguh di bumi teh komo nu resep naon ieu teh? Nguseup mancing meser jejer nu hargana 2 juta. Bu, kinten-kinten pada dikumahakeun jejerna, Bu. Misal, berarti itu kan adanya ketidaktransparan dalam masalah ekonomi. Kadang-kadang memang diajarkan ke sepuh, kadang-kadang mah naon urang mah lalaki kudu boga saku dua. Naha lantaran lamun urang ayeuna dibikeun kabeh cenanya gitu. Siga naon teh paranti lauk teh? Bubu lauknya. Mohon. Babari asup hese. Laras gitu, Bu. Duh kada terang berbaras laras teh. Jadi babari asup hese. Dar ayeuna kaluar kudu rame heula. Padahal salaki ge sarua boga pangabutuh. Jang rokok mah, jang bensin mah sareng sajabin. Tah. Coba diterapkan misalkan pola di awal kene itu adanya keterbukaan dalam masalah keuangan. Tah nu kieu ku pribados ke sok ditekenkeun ka calon-calon panganten dina pembinaan. Itu. Transparan, mana yang menjadi hak istri, mana yang menjadi hak suami, mana yang menjadi hak keluarga supaya jelas.
sehingga nantinya tidak menuntut apa yang bukan menjadi haknya. Raos jadi moal aya sumput salindungnya gitu. Moal aya istilahna teh duit salingkuh cenanya. Duit salingkuh dasana sartosna keur salingkuhannya. Maksud nama nu di sumputkeun ti saha? Nya ti ibu-ibunya. Anu kaopat bentuk nanti kieu. Gaya hidup yang salah. Di antaranya adalah karena apa? Karena tadi urang mah biasana naik pendapatan teh naik gaya hidup. Nu tadina ayana HP teh cukup nu 1 jutaan, dages naik ieu pendapatan hoyong nu 2 juta dan nepi nu 3 juta. Ibu-ibu ngangerias misalkannya sadidinten biasana cekap 50.000 kumargi pendapatan naik misalkan jadi naik ayeuna nu ratusan ribu. Masalahna nalika ayeuna pendapatan nurun, pertanyaan gaya hidup ayeuna nurun atau napi tetap rata-rata manya. Dan kebiasaan di kita biasana naon nganjuk ngahutang. Sad kumaha atuh lamun teu nganjuk moal boga. Nepi ka kudung-kudung wae ngiridit. Panci nya. Rupina teu aya di Pangalengan mah bener nya. Teu aya. Masalahna teu kaukur. Akhirna digugulung ku debt kolektor. Aduh. Aya kantos kasus di Cakat Pribados hampir 2 kasusnya. Kantos menangani itu karena apa? Karena ternyata gaya hidupna anu memang jauh daripada penghasilan. Dan ternyata ini menjadi faktor keretakan dalam rumah tangga. Termasuk hampir sadayana dijualan untuk gaya hidup tadi. Hati-hati. Yang ketiga, faktor yang menjadi banyak itu adalah faktor adanya orang ketiga. Naon Bu? Pelakor. Orang ketiga. Orang ketiga ini bisa pil atau will, pria idaman lain atau wanita idaman lain. Bentuk nu kadua bisa juga terjadi kelainan. Biasa nama ieu teh anu kelompok anu disebat LGBT. Naon LGBT teh? Lesbi, gay, nya, biseksual, lajeng hiji deuna transgender. Lesbi mah istri orientasi seksualna resep ka istri deui. Upami gay mah pameget ka pameget. Upami biseksual mah ACDC. Ka pameget okay. Ka istri oge iya. Aya hiji deui transgender. Transgender mah biasana nya anu sok ku ibu-ibu di dapur naon Bu? Panci teh. Nah, eta Bu naon banci nya gitu. Si ibu. Nembe koneknya. Transgender. Biasana di ditunya di Bandung mah di mana tuh teh? Sok aya di Soekarno Hatta itu. Di Bawah Batu. Gitu. Dan ternyata menemukan kasus-kasus seperti ini. Kantos nuju tugas di Gede Bage kapungkur kantos. Itu laki-lakinya yang datang ke kantornya. Pak, saya minta tolong katanya gitu. Ternyata
ka abdi mayunan cenah Pak, tapi gaduh kabogoh deui si istrina teh. Ternyata kabogoh nate sanes pameget tapi istri deui, dan itu diakui oleh si istrinya. Ini sudah terjadi. Termasuk kantos di Pamengpeuk ke aya kasus. Jadi istrina apoteker, carogena perawat. Pak abdi teh tos nikah salami genep sasi. Ieu mah istrina. Tapi teu ditoel-toel acan ku caroge cenah. Salami genep sasi. Upami cerai biasa nanti sok disebat naon Pak? Randa bengsratnya. Teu acan ditoel-toel acan. Neng centre atos usaha atos Pak. Tapi teu aya respon. Selidik punya selidik, saur si nengna cenah gaduh kabogoh deui. Kabogoh nate sanes istri tapi pameget deui. Ya, naudzubillah min dzalik. Makana Bu, bilih bapak-bapak resep ka istri eta teh normal teh Bu? Normal teh? sekali deui Bu. Sekali deui nya. Lamun ayeuna aya pameget, resep ka pameget normal teh? Normal teh? Ayeuna caroge ibu. Ya, resep ka istri wajar teh? Normal teh? Nah, kurang tarik ibunya. Normal teh? Normal. Wah, bener ya si ibu di tukang cenah. Aduh. Normal. Hadirin wa liman rahimakumullah. Nah itu. Jadi itu jadi faktor. Dan bisa jadi orang ketiga pun itu adalah bukan hanya adanya wanita idaman lain, pria idaman lain, tapi bisa jadi juga orang ketiga itu keluarga dari pihak masing-masing. Apakah bisa mertua? Nah, biasana ya. Nya. Mertua dan menantu tehnya sok aya we pake tok nanti. Apakah kakaknya? Apakah adiknya? Apakah pamannya dan lain sebagainya. Ini juga bisa jadi faktor-faktor. Artinya bahwa para pemuda misalkan atau pemudi yang belum menikah, faktor-faktor seperti ini pun itu harus jadi pertimbangan. Termasuk faktor yang keempat yang banyak terjadi dalam kasus pernikahan. Apa? Adanya kekerasan dalam rumah tangga. Upami disingkat manaon? KDR. Apakah bisa jadi itu kekerasan secara fisik? Nunggul. Tos teu aneh, kadang aya rumah tangga anu sapertos kieu. Pak, abdi mah ditenggel dicabok mah tos biasa. Terakhir mah nyiduhan kana pamenteun cobi. Neng Sarbara Yuswa 28 tahun. Nya maning anom keneh ieu nya. 28 tahun citaros. Kantos aya oge real imanya anu bade ditusuk kantos. Carogena. Kantos cekcok dina mobil. Kawitna mah na mobil duaan. Keluar duanana, cekcok di luar. Di luar cekcok, carogena emosi, neunggel istrina di jalan. Dugi ka ngagugat si istrina teh. Dugi ka alim tepang, dugi ka atau secenah ka pengadilan oge hoyong melalui pengacara. Nah, alim tepang nih. Nah, cenah Bu, muhun diteunggel abdi di jalan. Itu adalah kekerasan dalam rumah tangga. Tangtos penten hukumna haram dina Islam. Hadirin wa liman rahimakumullah. Nah itu kaitan dengan faktor-faktor
yang banyak terjadi dalam kasus pernikahan. Ini tentu saja adalah secara umum. Sakitu penden Kang Em Kodimah mah, mangga Sat. Aya yeuna nanti. Dari patarosan. Terima kasih kepada Al-Ustaz yang telah menyampaikan materinya. Selanjutnya sesi tanya jawab. Ada titipan Sad, 2 pertanyaan mungkin. Bagaimana apabila telah jatuh talak 1, kemudian ingin rujuk kembali, apakah harus akad kembali atau tidak? Putusnya pernikahan yang pertama adalah talak ini adalah hak prerogatif dari suami. Yang kedua, karena gugatan perceraian akan dipulih dengan syarat mengembalikan mas kawin. Yang ketiga, adanya salah satu meninggal. Ketika salah satu meninggal, maka putuslah pernikahan. Kalau perempuan, maka mesti menunggu masa idah kematian. Yang keempat itu pasang. Yang keempat itu diantaranya adalah dengan sebab pasang, atau misalkan melalui pengadilan. Misalkan salah satunya murtad. Kalau salah satunya murtad, maka putuslah pernikahannya. Atau misalkan ketika diteliti itu ternyata adik kakak. Ternyata di rumah sakitnya itu tertukar. Siga sinetron wae sadar. Gitunya mungkin saja. Atau yang ketiga, kade ya nu masih kene sasuhunan. Kedah ditaliti. Naon ditaliti nasad? Apakah pernah menyusu pada ibu yang sama ataukah tidak? Kade ya ibu-ibu tong kenah ayeuna duh karunya ya tatangga nuju saat nya. Kalau resan ibu ge nya gaduh orok tos we penen ti dieu heula atuh. Padahal itu mempunyai konsekuensi. Apa konsekuensinya? Artinya yang ibu susui itu, si anak tersebut itu nanti bisa menjadi saudara sesusu antara anak ibu dengan anak yang menyusu pada ibu tersebut. Konsekuensinya salah satunya adalah haramnya pernikahan dengan sebab sepersusuan. Hadirin wa tuliman rahimakumullah, kaitan dengan masalah talak ini, maka talak pertama, talak kedua itu disebut dengan talak roj'i. Naon talak roj'i teh sad? Nyaeta talak anu tiasa uihan deui. Aya nu namina talak bain. Talak bain mah nyaeta talak anu katilu. Nalika ayeuna ngajatuhkeun talak atos anu katilu kali. Upami sapertos kitu mah kedah aya muhalil nya. Kedah nikah heula sareng nu sanes nya, lajeng campur, lajeng pisah deui nembe tiasa uihan deui. Kaitan sareng patarosan anu tadi, nah kedah akad heula atau nepi henteu, anu janten pembedana naon nyaeta anu kahiji apakah masih dalam masa idah ataukah tidak. Kalau dalam masih masa idah, maka si laki-laki itu dapat
kembali lagi kepada si perempuan atau istrinya. Ya. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna in aradu islaha, eta dina Al-Qur'an. Syaratna selama dalam masa idah. Kalau dalam masa idah maka cukup si suami berkehendak kemudian mengungkapkan, kemudian si istrinya juga sepakat untuk kembali. Anu kadua, ya itu hak prerogatif. Anu kadua, kalau sudah habis masa idah. Kalau sudah habis masa idah mah itu putus sama sekali. Tos batur. Paling mun gaduh putra kabeungkeut teh ku putra hungkul. Jenis nama tos teu aya hubungan. Ya, upami kasusna sapertos kieu maka kedah akad ulang. Harus ada saksi lagi, harus ada wali lagi, harus ada mas kawin lagi. Mohon, harus ada mas kawin lagi. Nah ini kaitan jika itu terjadi pernikahannya, ya, itu setelah masa idah. Jadi pembedanya adalah sebelum dan setelah masa idah. Kalau sebelum masa idah maka boleh kembali tanpa akad ulang. Kalau setelah habis masa idah mesti akad ulang. Jelas sebenarnya? Insyaallah. Mangga aya nu sanesna? Ieu sad. Walah seueur geuning. Mangga. Kayak mah aya tulisanna sambil 10 patah rasa. Walah 10. Bukan hari ini kan sampai. Teu sawios urang ringkas-ringkas adanya di walerna teh. Anu kahiji punten Ustaz bade tumaros perkawis salat sunat jenazah upami tos asar laras teu kengeng saurna teu aya salat sunat. Mohon. Salat jenazah pangitan maksud. Salat jenazah, mohon. Nuhun. Aya 3 rarangan salatnya dina riwayat Muslim. Kahiji pas nuju naik, ya, pas nuju terbit. Kadua pas di tengah-tengah, sateu acan lohor. Pas tergelincir matahari, bahasana tergelincir wae nya, tapi ulah dibasa Sundakeun. Soalnya mun dibasa Sundakeun jadi naon? Diseureuleuna matahari. Disoledatna matahari itu. Teu raoseun nya. Nu katilu nalika terbenam matahari panon poe. Tapi di sisi yang lain ada hadis-hadis khusus kaitan dengan masalah sebab tertentu. Contoh ayeuna salat tahiyatul masjid. Iraha disunahkeunna salat tahiyatul masjid. Sebabna naon? Nalika lebet ka masjid. Nalika lebet ka masjid maka aya sunah tahiyatul masjid. Nu kadua salat syukrul wudu. Berarti ayana salat syukrul wudu teh nalika iraha? Nalika tos wudu nembe aya syariat eta. Ayeuna salat jenazah. Sebabna naon? Ayana salat jenazah. Kumargi aya nu maot. Kedah jelas nu maotna muslim. Kade kumaha mun nu maotna ucing. Nah kedah salat jenazah kan? Nu maotna muslim. Nya. Tah kumaha ye? Ngahijikeunana 2 hadis ieu. Yang menjadi larangan itu maksudnya adalah solat-solat yang terkait dengan waktu. Apa diantaranya adalah solat mutlak. Naon solat mutlak teh? Solat mutlak mah solat yang tidak terikat dengan waktu. Nya, tidak terikat dengan waktu. Urang ya ngejurineh hoyong solat 2 rakaat, mangga. Solat teh 2 rakaat. Eta teh nami salatna teh salat mutlak. Anapun tadi salat-salat yang mempunyai sebab yang khusus maka itu dibolehkan karena sebabnya khusus,
tidak terkait dengan masalah waktu. Contoh misalkan ayeuna misalkan tadi salat jenazah kan sababna teu aya kaitan sareng waktu. Naon sababna? Kaitanana sareng masalah nu maotna muslim. Ya, kartos nu janten pembeda. Nah, naon? Yang jadi pembedanya adalah yang terlarang salat itu adalah salat yang terkait dengan waktu, diantaranya adalah salat mutlak. Adapun salat-salat yang mempunyai sebab yang khusus maka itu dibolehkan, tidak termasuk pada hadis-hadisnya, tidak termasuk pada bagian salat yang dilarang pada waktu-waktu tertentu tadi. Jelas? Jelasnya insyaallah. Anu kumaha anu disebat rukun sono Kumaha? rukun sono gitu itu. Anu kumaha anu disebat rukun sono. Kangen bener sadah ya aya rukunan. Rindu namanya? Rindu. Rinso namanya? Rindu dan sono. Kumaha? Can kahartos si patarosanana. Nya ari kanu halal mah nya geus sawios pinten kitu. Kan upami painten sanes nu halal mah painten nya lamun can nikahnya satiasana pernah dihalalkeun pinten nya. Tangtos setika. Dina hartos panginten sami, kadang-kadang para ulama juga manusia, menarik. Ada beberapa ulama itu yang memang menahan rasa rindu. Nah, dan itu rindu mah lamun ayeuna itu lebat kana bagian rupina kana fitrah pintennya. Kadang-kadang tidak bisa dihalangi sebagaimana berbanding lurus dengan rasa cinta. Semakin besar rasa cinta maka akan semakin besar pula biasana rasa rindu nah gitu. Mung panginten cara pengungkapanana. Tangtos ari nu halal mah bebas. Upami aya nu teu acan halal mah tangtos panginten kedah aya manajemenna. Nya. Gitu. Da eta mah fitrah sesah. Bahkan kalangan para ulama ge aya sate acan ngantunkeun teh painten gaduh nu dipendem cing pangdugikeun aya gitu. Nah ternyata masih tersimpan gitu ya, bisi teka ieu beraninya gitu. Itu kan terus aya kasus seperti itu. Tapi lagi-lagi adalah kaitan dengan cara memanage ya. Ulah dugika ayeuna misalkan justru diungkapkan dengan cara yang justru tidak diperkenankannya, ini ada tidak boleh. Maka upami jam kabul jabat tangan atau napi ngasongkeun Mahan. kumaha panyersat ieu tata cara jam kabul. Ijab qabul itu menjadi rukun dalam akad nikah. Ayeuna najan tos ngumpul pangantena, najan ayeuna tos aya walina, najan ayeuna tos aya saksina, najan ayeuna raramean 7 poe 7 peuting tapi ngan saukur caricing hungkul teu aya akad, maka eta teh tidak terjadi pernikahan. Tidak. Di urang mah kadang-kadang loba nu ngutamakeun adatna heula. Rarameanana sareng padahal nu pokok nama naon? Akad pernikahan. Akad pernikahan. Ijab qabul itu menjadi rukun. Jadi kalau jelas. Nu kadua, apakah disyaratkan dalam ijab qabul itu berjabat tangan? Sakaterang teu aya hadis-hadisna kaitan ijab qabul itu dengan cara berjabat tangan daya. Gitu. Tapi diuihkeun painten kana adat masing-masing. Gitu. Bukan berarti teu aya dalilna kemudian menjadi tidak boleh. Lamun ayeuna nangtoskeun, lamun ayeuna akad nikah wajib pasti kedah sasalaman tah didinya painten lebat kana bid'ah. Tapi lamun ayeuna sekedar adat we ieu mah sakirana teu jabat tangan ge dasar teu aya kaitan. Upami sapertos kitu mah eta mah teu janten masalah.
uih deui kana kaidah kaitan dengan upami tata cara kaitan sareng ijab sareng qabul paintennya itu diuihkeun deui kana adat painten gitu. Gitu. Tah eta painten pembatasna. Kalau memastikan maka itu bisa menjadi bid'ah. Misalkan nikah teu sah, akad nikah teu sah upami lamun ayeuna antara wali sareng calon panganten pamegat teu sasalaman. Nah itu yang bisa jadi bid'ah. Tapi kalau hanya sekedar adat saja misalkannya maka itu tidak apa-apa. Kalaupun tidak berjabat tangan pun tidak mempengaruhi terhadap akad pernikahan. Dirasakan. Maka upami nguping orang kafir mati maut Ustaz. Orang sesat meninggal naon anu kedah diucapkeun alhamdulillah innalillahi atanapi teu ngucapkeun sama sekali. Kena jelas lah pinanya. Apakah dipastikan sesatnya ataukah tidak? Jangan sampai sekarang misalkan baru anggapan saja. Kalau memang dipastikan, apalagi itu menjadikannya, apalagi orang kafir misalkan orang kafirna anu memang ngamusuhan ke Islam, gitu. Anu justru ngamusuhan, gitu. Rupina iya tiasa janten sebagai sanes sebagai musibah, ya. Tapi justru keuntungan misalkan pikeun umat Islam. Tapi saya nama kalau belum jelas kesesatannya paintennya ulah waka jeung ngucapkeun alhamdulillah painten. Jadi kaitannya apakah itu termasuk bagian daripada musibah ataukah sebaliknya ataukah itu justru menguntungkan kaum muslimin. Kalau seandainya lewat meninggalnya orang tersebut kaum muslimin misalkan menjadi terhindar atau aman dari gangguannya, rupina ieu mah lebetna karena alhamdulillah painten sesuatu yang patut disyukuri eta painten. Salajengna naha laras upami bade nyukur rambut motong bulu-bulu keras motong kuku teh kedah dina dinten Jumat wae gitu. Teu aya asa namanya keteranganana teu aya. Teu can mendakan. Nya, atanapi dipending heula we paintennya. Mung painten dina hadis nama da umum nya, hadis nama umum. Hadis nama kaitan sareng masalah minal fitrah. Nya, minal fitrah di antawisna nu tadi. Mung painten pribados teu can mendakan. Secara khusus yen misalkeun ayeuna motonganana bulu-bulu nu tadi itu kedah dinten Jumat, janten teu tiasa putuskeun. Nya, panginten kedah dipelajari lebih dalam deui. Bilih aya riwayatna mung samentawis teu acan nu secara khusus teu acan mendakan riwayatna. Bawarisna suami istri gaduh dua anak, hiji istri hiji pamegat, teras suamina ngantunkeun sabaraha bagian warisan kanggo istrina sareng sabaraha kanggo anak-anakna. Istri berarti kenging kumargi aya anak kenging 1/8. Ya, upami teu aya anak berarti kenging 1/4. Nu ngantunkeun secara kena. Mohon. Adapun anak antara laki-laki dan perempuan maka menjadi asobah. Sesana sabaraha? Sesana berarti ayat 7/8. Ketentuanana ayeuna antawis istri anak istri sareng anak pameget teh maka katangtosanana pamegat mah 2 kali bagian ti istri. Nya. Untuk bagianana. Janten anu tina 7/8 teh dibagi deui, dibagi 3 painten 2 bagian. Itu menjadi bagian si anak laki-laki. Kemudian yang 1 bagian itu menjadi bagian daripada si anak perempuan. Saparantos naon dipotong heula, dipotong naon, dipotong bilih aya hutang, dipotong deui bilih aya wasiatnya. Lajeng oge ayeuna kedah dipisahkeun heula mana harta istri, mana harta suami. Sepados teu pabelit. Bilih aya harta istri justru kacanak
ku harta suami gitu. Tah eta painten kedah diperjelas oge kaitan sareng masalah sirkahna. Lajeng oge kade di urang masuk aya anggapan seolah-olah dibagi waris teh eta teh hak milik langsung daripada si ahli waris, padahal sanes. Upami ejalmi anu ngantunkeun maka pada hakikatna si harta nate uih deui ka Allah. Sanes hak ahli waris sanes. Mung Allah nyareatkeun aya syariat nu namina syariat faraid. Nalika aya syariat faraid tah urang wajib nuturkeun pembagian waris teh sesuai sareng syariat faraid. Kadang-kadang masalah artos maduh panasnya. Kantos sare sabaraha kali gitu. Kamari-kamari ge kantos dua sasi kapengker. Sat nyungkeun bantosan, mangga. Dijelaskeun dugi ka sing jelas-jelas nanya. Sabaraha hartana tos diutang etang painten. Enjingna aya informasi deui. Sad hapunten cenah kitu. Rupina moal janten sapertos kamari bade kekeluargaan cenah kitu kan. Padahal tos diwartosan di payuneun mah nya kade cinte. Ayeuna ngapemilik harta teh kedah jelas akadna sapertos kumaha. Lamun ayeuna melalui jalan yang haram maka hartana ge haram sing sieun. Tapi anger we teu sieun. Mohon payunan mah tapi dipongkar mah justru sabalikna nya. Tah di dieu penten kaitan sareng fenomena di urang masyarakat, kaitan sareng masalah faraid, ieu tugas urang sadayana kedah ngedakwahkeun ka umat. Sakitu. Salajengna sa dia mah upami sabalikna kitu sad upami istrina anu ngaturkeunana sabaraha kanggo. Waduh ieu mah sigana teh tos utang etang ti ayeuna nya. Kumaha nya mun abdi nu maot cenah, kumaha mun caroge nu maot. Budakan lu wae. Lamun sabalikna mah caroge kenging saperopat. Anu 3/4 tah ieu mah jelasnya gitu. Anu 3/4 gitu. Tah ieu mah anu 2/4 berarti kangge putra pameget. Anu 1/4 kangge putra istri. Kaidahna naon? Kaidahna pameget 2 kali bagian di istri. Upami ayeuna antara anak laki-laki dan anak perempuan. Terus masih nyambung Ustaz. Ieu kanggo waktu Ustaz nah dibagikeun anak teh ayeuna gitu ka anak-anak kata Nabi tos dewasa gitu Ustaz. Berarti kangge murang kalih keneh pendenya, murang kalihna? Mohon rupina. Oh, mohon. Rupina murang kalih mah teu acan tiasa ngataros sorupkeun hartanya. Upami teu acan tiasa ngatasorupkeun harta berarti kedah dititipkeun painten kitu. Upami aya keneh mah kantenan panginten nu langkung berhak painten ibuna atanapi apana. Tapi nu jadi hak milik anak eta teh hak milik anak. Kade nya kade gitu. Eta mah janten hak milik anak. Tah engke dipasikeunna panginten saparantos dewasa ketika anak tersebut itu akalnya sudah sempurna, mampu untuk mentasorupkan hartanya secara adil tangtosna. Itu pada. Di madaya Ustaz kebayang teh upami ngadamalkeun jalmi anu teu saum dina sasi Ramadan sapertos tukang bangunan Ustaz. Dios tetapi teh kenging. Teu saum. Pada malah teh teu saum gitu Ustaz. Pada malna teu saum. Rasul secara muamalah itu pernah bermuamalah dengan orang kafir. Cobi. Nya. Jeung orang kafir wae kenging bermuamalah panginten sami termasuk oge di lebetna painten jalmi anu misalkeun ayeuna muslim tapi berbuat maksiat secara asal. Anu kadua panginten kedah jelas heula padahal ge alasanna naon.
Lamun ayeuna tebih misalkan nya orang Garut misalkan, Garutna tebih misalkan gitunya, orang Pamengpeuk Garut lajeng damel di dieu misalkan bolak-balik kan aya dina kaayaan sapar. Lamun anjeunna milih kangge buka maka itu dibolehkan secara syariat. Jadi kada jelas lah alasanana gitu. Ibu ge kedah naros teu saum teh naon? Bilih ahli fikih tetenya. Ternyata abdi mah nuju sapar cenah Bu gitu. Oh nya teu sawios. Jeung dina waktu sanesna bade digentos misalkan. Jadi kedah jelas heula bilih kalabat anu teu damang, bilih kalabat anu sapar, atanapi bilih kalabat anu teu mampu saum, bilih kedah jelas. Tapi secara asal misalkan memperkejakan lamun ayeuna sakirana ngahajakeun tanpa anu alasan jelas panginten eta mah teu aya kaitan sareng masalah muamalahna. Tapi nu kadua secara etika tangtos panginten urang kerjasama jeung anu soleh secara fathu dariah muka kamaslahatan sesama muslim maka eta langkung utami. Siga kieu urang ayeuna kerjasama sareng pemuda Persis, sareng Persis ada nampi pemudi Persis misalkan dina bisnis nya maka tangtos painten langkung utami tibatan sareng nu sanes walaupun jeung nu sanes ge bukan berarti terlarang. Tapi panginten untuk memajukan kaitan sareng masalah kamaslahatan kangge muka kamaslahatan langkung ageng lajang oge silaturahim sareng jamina maka teu sawios. Lajang oge tiasa wae kan didakwahannya Pak atuh engke deui mah lamun bapak yang didamel berarti kada bari saum pintennya da damal lagi teu abot painten gitu. Margi da dina ngadamalkeun oge tergantung pada malan apa pintennya. Nah piabotan antara pintuna itu tiasa jantan ukuran karena tiasa jantan kayak kaitan sareng masalah ketidakmampuan. Mangga dina hiji waktos aya wargi anu nganturkeun teras nalayan atosna beres dikuburkeun dengan haus sareng lapar saha teh kengeng teu tuang leueut di bumi eta tapi sanes dina acara tahlilan eta teh kitu. Anu teu kenging mengahajakeun nya ngahajakeun ayeuna membuat makanan dan minuman tapi tujuannya adalah untuk niyahahnya untuk niyahah teh naon niyahah teh hartosna meratap. Tapi lamun ayeuna nyayogian tamu ngan sekedar ngaleueut hungkul mah dan niatnya sanes niyahah ieu mah kaitan sareng masalah nyugemakeun tamu pintennya gitu. Walaupun secara etika nya panginten urang ge tong pedah-pedah ayeuna aya tuangun komo di dinya seueur tuangun dar we ngeduk di dinya. Secara etika tangtos pinten kirang sae. Tapi secara asal mah maka itu tidak ada larangan. Memang tujuannya memang bukan untuk niyahah malah sabalikna nya naon sabalikna teh justru tatangina kitu nya justru itu disyariatkan untuk membantu membuatkan makanan atau memenuhi kebutuhan pokoknya kepada orang yang sedang berkabung atau kepada orang yang keluarga yang sedang berkabung. Jangan sakitu pinten. Bab vaksin Sinovac halal kumaha upami vaksin anu ayeuna sanesna margi aya unsur haramna ta AstraZeneca. Kahiji painten kaitan sareng masalah vaksinnya anu memang kantos didiskusikeun mah biar nyaeta vaksin Sinovac buatan PT Bio Farma sareng buatan di Cina nya gitu. Di Cina pami telepat nang pabrikna ge Sinovac gitu. Kelasan peribados ge hadirnya dina sidangna janten tutulen meratoskeun
hukumna halal kaitan sareng masalah zakna. Tapi upami nu sanes ieu kumaha? Sad. Nu sanes berarti kedah disidangkeun deui Pak itu. Ya, kedah ngantosan sidang heula. Apakah itu dibolehkan ataukah tidak? Tapi kalau melihat kaitan dengan masalah pervaksinan yang sudah dibahas di Dewan Hizbah, di antaranya adalah pertama, itu kaitan dengan masalah vaksin meningitis. Vaksin yang berbahan dasar dari yang diharamkan. Proses produksinya itu juga haram. Ada bahan yang diharamkan. Maka hukum vaksinnya haram. Kalau bahannya halal, proses produksi naoge halal, bersih dari yang diharamkan, maka vaksinnya halal. Dalam keadaan tertentu, yaitu dalam keadaan darurat, dalam keadaan terdesak, maka itu menjadi makfu. Makfu teh naon? Tidak berdosa, dibolehkan. Dalam kasus ini kalau melihat jurisprudensi ke belakang memang belum diputuskan. Tapi kalau melihat jurisprudensi teh jadi kasus-kasus vaksin yang sudah disidangkan oleh Dewan Hizbah, kasus meningitis, kasus Measles rubella, sami Measles rubella lagi. Tapi kemudian kenapa dibolehkan? Atau makfu tadi? Itu karena keadaannya darurat, dalam keadaan darurat. Seperti sekieu Pak, kan diulam langsung di Bio Farma. Pak, ini Indonesia itu sangat luas. Misalkan kalau seandainya hanya mengandalkan vaksin yang ada, ini akan semakin lama. Dan dikhawatirkan ketika misalkan di daerah tertentu itu justru semakin lebih banyak menyebar. Sedangkan ini itu adalah sesuatu yang urgen. Kewajiban pemerintah untuk mencegah masyarakatnya terjadi penularan. Sedangkan vaksin aya itu belum maksimal, misalkan lamun hoyong tere itu kan ada kebutuhan. Al hajatu qad tanzilu manzilatad darurah. Dalam keadaan terdesaknya kebutuhan itu menempati tempat darurat. Dalam keadaan darurat membolehkan apa-apa yang dilarang. Tangtos pentun saperluna hanya memenuhi atau menutupi unsur mafsadatnya. Dalam kasus ini berarti untuk menutupi kaitan dengan secepatnya untuk menyelesaikan masalah kaitan dengan penyebaran wabah Covid ini. Tapi sayana tangtos panginten ngantosan putusan Dewan Hizbah. Mung upama ningali maka pangkar gitu. Aya kemungkinan putusan teh kadinya jadi lebet kana bab darurat. Sapertos ayeuna anu dihukumi ku MUI. MUI kan saminya. Walaupun memang ada unsur yang diharamkan, mun bisa milih malah milih hoyong nu ku Sinovac atanapi Bio Farma misalkan. Tapi lamun ayeuna sakirana teu tiasa painten lajeng memang moal mungkin deh orang kapaksin ku vaksin anu eta rupina panginten itu bisa masuk dalam kategori hajah yang menempati tempat darurat dalam keadaan darurat membolehkan apa-apa yang dilarang. Tangtos panginten ieu syaratna ketat pendennya itu seperti itu. Tilu deui san iraha jatuhna kaping hiji Ramadan. Kaitan sareng masalah id tangtos panginten ayat 3 anu janten ieu teh nya kahiji awal saum, kadua kaitan sareng masalah idain yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Maka putusan Dewan Hizbah urang ngantosan ti ulil amri. Sa ulil amri teh nyata ketua tangtos kriteria awal mah sesuai painten sareng anu kalender nu ayeuna.
Kaping sabaraha nu teh? 14 nya sabaraha? 13. Tah nu ayeuna kalender sesuai sareng kriteria DHR mah Persis itu kaping 13. Namun bilih aya keputusan anu benten ti ulil amri atanapi ketua umum maka urang mah sami nawa atau nah nya urang mengiring karena keputusan ulil amri khususna awal Ramadan lajeng oge masalah Idul Fitri sareng Idul Adha. Ieu Ustaz jenengan bentuk persis sawana muktamar sanes janten nya diundur. Naon alasanna? Alasan paling utami nama tangtos panginten ayeuna nuju masih kene masa Covid. Sedangkan muktamar teh sanes hajatan alit, hajatan ageng, sanes 10-20 orang tapi ratusan. Bahkan upami ayeuna sarang penyerta mah nya tiasa janten ribuan. Kamari we sidang Dewan Hizbah di Lembang tuluy we dikontrol ku petugas teh. Dugi ka ucing-ucingan. Hoyong lebat ka sidang Dewan Hizbah. Da yang motret. Untung tos saya tim. Tim naon? Tim ngopi nya. Nah, jadi pas bade eta ditahan, diajak ngopi gitu nya. Gitu. Itu makana perizinan oge ketat gitu. Tarupina ieu nu janten bahan pertimbangan. Kunaon dugi ka September 2022 margi diperkirakan akhir daripada vaksinasi itu adalah itu ketika bulan September itu mohon sudah bebas dina hartos program pemerintah kangge vaksinasi ayeuna nembe pada mal kenenya pribados ke kamari atos divaksin itu nembe pada amal namanya atanapi unsur yang biasanya pekerjaan yang melayani masyarakat kayak penten ngawit transaksi Juni pamit lepat mah nya ngawitan ka masyarakat umum eta penten Terakhir penten punya kembali waktos boleh dengar meminta cerai karena krisis ekonomi. Oh aya taroskeun tuh nya kayak payunkeun lay atuh nya kumaha Bu sok pernikahan mohon maksud teh hakul muslim alal muslim teh situn teh di dinya mah sesama muslim sanes sesama Persis ya gitu tangtosna sesama muslim tangtos satiasana nya satiasana di hadiran gitu satiasana di hadiran gitu. Sami bade nu Persis bade luar Persis sesama muslim margi da nah hadis nage hakul muslimi alal muslimi sanes hakul persisiun ala persisiun. Kumaha? Mohon. Laras. Nu dimaksud benten akidah mah lamun urang ayeuna sareng orang Kristen, sareng orang Buddha, sareng orang Katolik, ta eta benten akidah. Ari urang sareng rekan-rekan urang mah nu di luar Persis, sareng Muhammadiyah, sareng NU, sanes benten akidah, sanes. Benten kaidah, benten fikih. Fikih kaitan sareng masalah furu'iyah. Tetep eta teh saderek urang. Sesama muslim. Kade ieu kada janten. Jadi kade sok lepat di orang mah kadenya eta mah benten akidah sareng urang. Padahal sanes benten akidah. Maksud nama benten fikih, benten kaidah yang digunakan. Upami tadi undangan hati Kristen misalnya kumaha tah? Kumaha? Oh, undangan anak. Ieu nya diundangna teh ti Semuhun upami sapertos kitu mah ukuranana kaitan sareng masalah kamanusiaan. Sareng masalah muamalah.
ari muamalah mah al asluna kenging kecuali aya misalkan aya acara-acara tertentu anu kaitanana sareng masalah ritual, sareng masalah ibadah, sareng masalah keyakinan. Misalkan orang diulam Natalan ya, ada napi orang diberi angpau, ternyata gongsi pacai itu adalah misalkan bagian daripada ritual keagamaan, maka orang tekenging nampi, tekenging hadir. Mohon. Ya perbedaan. Kantos dibahas dina majalah Risalah. Sepadas meser majalah Risalah aya ka Ustad Hanafi Ansori. Aya dina sasih naon hilap di pada teh. Kantos dibahas bagaimana hukum menghadiri yang di dalam undangan tersebut itu ada kemaksiatan. Janten moal diwaler meser we Risalah. Maka aya deui. Maka kahiji pernikahan antara laki-laki yang kafir dengan perempuan yang muslim tidak sah. Pernikahannya tidak sah. Yang kedua, bagaimana saat tidak tahu kemudian ternyata si laki-lakinya masuk Islam, maka wajib untuk mengulangi, bukan mengulangi, wajib akad we. Margi dan serta acana teh acana aya akad. Kema? Semuhun kan satu acana nikahna teh kamu muslimah. Laras teh. Mohon kan kedah diurut heula. Pernikahan nu pertama kumaha sah teu? Pamagetna ayeuna kafir, istrina muslim, sah teu pernikahanna? Tidak sah. Yang kedua, ternyata setelah 2 tahun kemudian masuk Islam si laki-lakinya. Kemana? Mualaf heula ras nikah. Obat Islam. Mohon. Man. Tah, nu tadi parantos dibahas di awalnya terkait dengan putusnya pernikahan. Tadi parantos dibahas di awal. Naon? Salah satu putusnya pernikahan itu ketika salah satunya murtad. Saha contoh kasusna? Ibu-ibu pasti apal. Nya, saha Bu? Kantos teh dina infotainment. Saha Bu? Tah nembe ieu. Aya istri geuning. Asalna si pamegetna teh lebet Islam. Lajeng ayeuna si pamegetna teh lebet kafir deui, murtad. Si istrina malah ngiring murtad. Saha? Betul Bu. Saha Bu? Asmiranda. Terang Pak Asmiranda apa? Oh. Ibu-ibu taraskeun ke ibu-ibu. Itu diputuskan oleh pengadilan, pernikahannya batal. Ketika salah satu murtad, batal pernikahan. Ya. Udah boleh. Cekap pendeknya, aya deui. Iya, Sat.
Dua deui katanya atas terakhir. Mangga sok urang singkat ya. Hoyong harap perkawis status hadis memperbanyak sholawat di hari Jumat itu doif. Nah, letak kedoifannya di mana? Doif atau gimana? Mohon. Itu can ngakajinya secara mendalam itu peribadas mah. Mungkin pengen kedah dipending heula. Gitu, kedah ditaliti deui. Betul. Terakhir, bagaimana hukum nikah ijab kabulnya online? Pertanyaan pokoknya, apakah satu majelis itu menjadi syarat untuk ijab kabul? Apakah satu majelis hadir sadayana itu menjadi syarat sah daripada ijab kabul? Emutan pribados teu aya dalil anu nerangkeun yen samajelis teh itu menjadi syarat sah daripada ijab kabul kaitan dengan masalah akad. Mung tangtos ulah aya goror derwe online bari teu jelas saha calona, bari saha saksina, bari ayeuna saha walina. Sapertos ayeuna bisnis online kan hampir tepenaknya. Kamu murangkali nu aranoma di bawah 30 misalkan, hampir balanja teh tos sanes ka pasar deui. Tapi tina marketplace, tina Shopee, tina Lazada, tina Bukalapak, Bibli sareng sajabina. Kan kadang-kadang terkenal saha ownerna, penjualna, berbasis silih kepercayaan ditransfer barangna hanya sekedar gambar hungkul. Gitunya ke dikintun barangna dugi ka panto gitu. Tapi tetap selama tidak ada goror, selama memenuhi syarat ijab kabul kaitan dengan masalah perdagangan, maka jual belinya sah. Upami kaitan tadi juga sami. Jadi inti nama ulah aya goror. Lamun jelas mah pernikahan nasah. Walaupun lebih baik aya hadir sadayana katingali gitu nya, itu lebih baik walaupun secara online. Kalau misalkan teu aya kebutuhan mendesak mah kitu nya gitu, kecuali aya kebutuhan mendesak. Kantos menangani kasus ge istrina di Turki, pamagatna di Madinah, ramana ulama kepribadasnya Riyosad ini sudah ditikahkan, perempuannya di Turki, laki-lakinya di Madinah, bari umroh, dan itu pernikahannya sah, mana tidak menjadi persoalan, ya. Tapi tetap langkung saya malah, ya hadirnya sedayana, ari taya kebutuhan no mendesak mah penten, gitu. Mudah-mudahan manfaatnya atas sadayananya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok ditutup. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Al-Ustaz atas memberikan ilmuna ka urang sadayana jazakumullahu khairan. Hadirin wa hadirin Allah, alhamdulillah acara dikawit dari akhir penonton selesai. Nuhun ka sadayana kana kehadiranna. Mudah-mudahan urang tiasa patepang deui di sasi kepayun insyaallah. Sekitu kita biasa